Baheubeul ku karunya ka basakmannya di leuweung bae di ditu nyumplung di kebon kalapa luhur. Ayu sakman cenah mending kalebak ka ditu cenah. Ya lega di ditu. Atuh kalau atuh tanah batu jeur teuing ku aing diinyeuman sakarasana mah dia. Cenah. Mun ulah hayang ngeusi imah nya di mah pageuh. Atuh nya kitu hayu ulah ngumpul bae di leuweung diajak keseuleun anak dia nurut eta kabasakman meunang nyeuman eta kabasakman atuh abah tuh di eta nuturkeun abah batan disampalan bae mah cenah mang tudi cenah atuh mun yang tadi tuh karancecek urang cenah ngumpul heuburungan cenah aya di nyeuman heuh geurap nyeuman ini mah pageuh cenah si jaganing jaga anak incu pula cen atuh ulah iya cek moal cen cak abah tudi teh ya aja abah saja gitu lain taja. Anu heula diumplukan eta besahan pindah kadinya atuh gua abah tudi teh jua abah kaom heula saja jeung abah kaom abah kaom pang heula abah kaom pang heula didinya Eta abah tudi mah eta ngeusi acih ka si Wario atuh dina sampalan di ditu. Di sampalan kuduna abah ngamunkeun di sampalan bakal panggeremel teh bari mun di masjid tunggulnya. Eta kul abah tudi di dinya. Lalu dina eta ka dinya. Itu secara nginyem. Aja geus kitu tah abah sakman mesti heula. Geus kitu abah iya abah taja di kebon bae cina gera cina man cina iya cina ilu ngimahan di rosteng cina sal nginyem oh cina nginyem cina kulama janji nginyem nah di kebon di cipinang kadinya aju abah sarkum deh gitu ay abah sarkum mah heulaeun ti abah taja nginyem na kadinya ngan iya abah sarkum mah dina nginyem didinya. Untung akhir eta abah nginyem iya nginyem hate. Salapan puluh salapan jalon eta abah sarkum aduh atuh si mama eta nginyem awal nama awal nama ngan cenah cenah cak manena palakuanan cenah nomor tu sarkin ah 3 juta cenah ge. Tak trepe aing jual mah cenah. Kamanya ke sarkin. Atuh tidinya cak. Gitu nya. Lumari ujian ngena abah tudi nu nginyo. Basah menang ngalbahkeun abah ge asup ka inyoman. Tamun sakitu bae. Hamin teu kok nu nginyo. Cerak bae deui. Ngomong-ngomongan ditahan si mama, ay si mama menang si mama. Cek si mama, jangan ditahan ay, kak gitu si mama. Teh mama jangan ngaku ya, tak kan dipindah kalinya, titah teh mama. Atuh, titah si mama, kami mah tani tahan, kekono, kakak luar kami. Kalian titah si mama. Kalian titah si mama. Oh si Barudinnya nanya cenah ka si mama. Jang-jang ku si mama anu-anu bohong dia mama. Mau nyobatan aing, tim mimiti asal muasal. Aing mah ti leuweung kolotkeun dia diam datang sampalan. Geus ka karno. Sok kuna hena di nungai. Aing boga imah di dinya ge eta meunang nginyem asal nama ti apa. Ti abahnya. Itu. Sok nya nangam di nu kami di nu karno. Mama. Nama ngalangkah anak kanyahon maneh na ngalangkah abdi atuh moal nyobatan abdi dalah jeung abah tuh di geskol abdi budak keneh budakeun ti abah tuh di moal nyobatan abdi ai naon ku nyicingan ti leuweung kolot keneh ku nyicingan ti leuweung kolot keneh